Pantekosta Advent tarakan daging kurang ke panayan tarakan daging matang mah di hidu aya di budaya anu kana daunan bubuahan bebetian we naon teh istilahna teh orang-orang Sauli ya tarakan daging teh malah kantos yang kuring ngobrol saurang anjeunna anama kuring mah teu tega kudu dahar daging hayam bayangkeun cenah dolimna eta makhluk Allah dipuji gitu tuh ya ngarembet kana musuh dolimna cenah nahitan gadolang panyrieun cek sim kuring nu pangdolim nama ibu-ibu nah lauk hirup kene digoreng batir jeung garumbu mukul teh tandina Islam ge aya jadi mun di agama Buddha aya Shaolin dahar teh menang mental kayak gitu dina Islam muncul kelompok tasawuf menjauhkan kemewahan tah eta kacamata agama tapi agama dinunnas agama buatan manusia tebar bisa ari maksud mahade nempo make kacamata agama ngan agamana dinunnas kumaha numbutkeun pandangan agama ti Allah urusan tuang diparentah malah ku Allah ngajak kulu wasrobu prak dalahan prak ngarimu nu mana halalan thayyibah nu dihalalkeun prak rek daging rek sayuran rek nu saeueuna para wargi sedayana lajeng Rasul marentahkeun kulu washrabu prak dalahar prak hari nu aya dikul wasrob walbas watasaddaq fi ghairi sarafin wala makhilati jadi Islam marentah lajeng di kalangan kaum muslimin oge muncul anu salah mahamkeun zuhud waro jadi katinggalan teh kapangaluan ku tasawuf gitu jadi zuhud mah waro mah dihartikeun teh teu make baju nu halus teu ngadahar-dahareun nu halus ceuk manehna kemewahan nah gitu berarti lajeng nganggo kacamata agama ti Allah urusan tuangan tadi prak dalahan nu halal yang halus kedua pakaian diparentah khudu zinatakum inda kulli masjid pakai hiasan marane pakaian marane dina nalika salat malah Jumaah ku Rasul didorong pakai baju nu panghalusna jadi Islam tidak meninggalkan dunia dimanfaatkan prak pakai mukena nu halus geus genep tahun hiji mukena ini geus bau dia tuh cik atuh teu cara kana pakaian kaonangan diganti-ganti pan ibu-ibu mereka kaonangan teh milih baju teh asa goreng kabeh tapi lamun rek merek asa halus kabeh mana rek dibikeun teh hesek bikeun teh da pantes halus wae tapi rek mereka kaonangan asa goreng kabeh pan ibu-ibu mah kana baju
bapak-bapak narima undangan nu nikahkeun nu kapikir dahar bapak-bapak nyate euy gitu Pak. Hari ibu-ibu mah lain nu kapikir baju mananya gitu. Para wargi sedayana tu kacamata Bang. Ari zuhud warote lain ninggalkeun dunya. Tapi yakin yen nu di Allah langkung sae batan nu aya dina leungeun manusia. Nu aya di Allah langkung sae batan nu aya dina leungeun manusia. Itu. Nu mawi moal barang tuang ibarti saizin Allah. Mana nu izinanna itu berarti. Jadi nu kahiji salah gitu we. Nurutkeun pandangan agama lamun boga pikiran asal akhirat salametkeun bae di dunia rusak oge. Sejarah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya nu miskin, aya nu beunghar, aya nu kuli, aya nu jadi pengusaha. Malah kasokor Abdurrahman bin Auf mah pengusaha yang berhasil. Utsman bin Affan pedagang yang berhasil. Nepika bisa mengendalikan ekonomi di zaman Rasulullah. Kudu bisa menguasai pertanian. Dalilna mah gampang. Kahiji wajib zakat tijarah. Artinya harus menguasai dagang. Didorong ku Islam. Tak kekalan zakat. Kudu menguasai pertanian. Ke aya ketentuan zakat ziraah. Pertanian. Sok kadinya pakai perhiasan kudu gini ke Islam netepkeun aya zakat kuli, zakat perhiasan. Malah umat Islam didorong bisa menguasai harta kekayaan dina jarotane ke aya zakat 2,5%. Jadi lamun orang Arab ngabagi-bagi duit lain bager tapi wajib. Bayangkeun 2,5% tina jutaan barel minyak. Gambaran. Jadi nu kahiji salah. Entong. Keun bae rusak di dunia asal di akhirat salah pikiran. Aya ahli ibadah di zaman Rasulullah saum sunat unggal poe tahajud unggal putih balik ke tengah putih terus udah terus tahajud baca Quran pergi ke subuh akhirna badan sudah kurang sare semangat gawe leungit keluarga terbengkalai ya jadi citraan korek gitu. Gitu bener. Jadi itu ngajarkan seperti tadi. Jadi Rasul mapari nasihat baca doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sawangsuna teu boga pisan harapan di akhirat da teu iman ngan dunya we wungkul ku Allah dipapari tapi sifatna semu aya lapan anu priyogi diungkap dina Quran surat Yunus ayat 7 ayat 8 Innalladzina la yarjuna liqa'ana waradu bil hayati dunya watma'annu biha
walladzina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun. Saestuna jalma-jalma nu teu miharep tidak ada roja di akhirat. Liko ana panggih jeung kaula. Maksudna rahmat jeung magfirahna di akhirat. Teu aya harapan da teu iman. Waradu bil hayati dunya manehna leuwih geunah leuwih senang ku kahirupan dunya wat ma'annu biha jeung ngarasa tentrem tumanina tai kecam iri naha bertentangan jeung ayat anu sejen nu nerangkeun ala bidzikrillahi tatmainnul qulub kanyahokeun ku zikrullah nginget-inget Allah nentremkeun hate. Ari di dieu geuningan dunya ke para lagi kurang rada mikir sekalinya baiknya lieur-lieur ka goblok. Aya perkara anu nentremkeun najan teu karasa tentrem. Aya anu ngarasa tentrem padahal lain perkara anu nentremkeun. Nya mimiti lieur eta ke tentrem. Jadi aya jalma nu perkara nama nentremkeun ngan kurasa ieu jalma teu karasa jadi katentreman. Aya deui jalma ngarasa tentrem dina perkara nu sanyana mah teu nentremkeun. Nah, gitu. Terus aya gambaran Bu. Aya Ibu ngartos teh. Lamun ibu nyebut ngartos, ibu kuring teu ngartos. Nah, ibu ngartos di mana? Oke. Ku ayat Quran heula. Dina ayat Quran aya ungkapan pama asbarohum pinna. Nah maranehna mun sabar teuing dina neraka teh. Itu di dunia. Tapi ungkapan Al-Quran parantos kitu. Agama nentremkeun ngan loba jalma nu teu ngarasa tentrem matak diutak-atik ke agama teh turun-turun. Nyatana naon anu diramalkeun ku Rasul kajadian ayeuna. Saur Rasul ke Dajjal baris mawa cai jeung sunnah. Kade ya gitu sabab katempona ku panon mah anu nyegerkeun mah cai seuneu mah panas ngaduru kitu pantetempon. Tapi saur Rasul kade salah Dajjal mah mawa cai jeung seuneu nya katingalina mah cai padahal satu kalina mah seuneu nu baris ngaduru. Katingalina mah seuneu panas padahal satu kangeuna mah eta anu tiis jeung nentremkeun. Nah, kitu teh saya gambaran anunya. Itu ngarti wae lah. Kieu tuh gambaran mah agama teh nentremkeun tapi karasan ku sabagian jalma teu ngeunah. Beragama teh adeu. Tengah beragama teh asa kahalangan asa teu bebas matak digogoreng we hayu agama teh gampangna agama Islam terus nepi ka ayeuna teh pan terus gitu
supaya jalma-jalma ninggalkeun agama da teu ngeunah kadengena dakwah teh atuh. Saperti dina waktu hujan dordar gelap, yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawahiqi hadarol. Teu ngeunah ngadengi ustad ngomong, teu ngeunah ngadengi Quran dibaca, teu ngeunah syariat ditepikeun, matak ditutupan ceulina. Tuluy we diusahakeun ngarah ngomongna ulah matak teu ngeunah. Oh kaituna teh pan sertifikat we. Jadi ngomong nate matak ngeunah we, ceuk saha keur maranehna. Gitu. Muncul we ungkapan ari agama anu bener mah nu alusnya eta anu matak ngeunah kadengena ku sararea. Tuh itu. Karos namanya. Iya, aya berai-beraian lain. Tong beulting teu ngarti atuh. Meni teu ngarti wae. Sakitu ngomong teh meni rarasaan deui nya. Eta ngahuapkeun sangu aya keusik dua siki. Cek salakina teh keusik mun hipu ngeunah. Kuduna mah ngarti mah teu ngarti wae. Teu ngarti wae, aduh ampun. Kudu bari molotot sugan. Sok sekalian tambahan keusik jeung semen. Harasa laki jadi tihang beton. Kudu kitu sugan. Ya gitu. Nu meuy Rasul parantos meningakeun baris datang zaman jalma nu nyekel agama nu bener teh saperti nyekel ruhak seuneu. Dilepaskeun pareum, dicekel panas. Tapi ganjaranana eta teh 50 kalian jalma nu beramal biasa. Pan ayeuna teh karasana teh panas teh Pak. Nu teu ka hati wae dipaksakeun, geus teu arera we Pak. Bayangkeun nih Bapak, nu gelo ngaku gelo, pan teu ka hati Pak. Nah, kapan nu gelo disebut gelo teh ngambek. Ieu mah jujur, eta ku jujur eta. Ayahnya nu gelo jujurnya. Beunang katewak ngaku gelo. Ayahnya eta nu gelo jujur. Aduh, ampun bieu Pak. Gitu Pak. Jadi ayat ieu teu lepat. Karasa tentrem dina perkara nu henteu nentremkeun. Ieu teh perasaan jalma kafir. Jadi leuwih tentrem ku perkara anu henteu nentremkeun. Ari dunya nentremkeun teu. Sok Bu. Nya atuh jok kitu we ibu mah. Sok ayeuna teu boga duit jeung boga duit jok kadinya we contona teh. Dasar matre. Dasanes eta katentreman masanes. Ari tentrem mah pasrahna ka Allah gemleng teu karaguan. Bari usaha numutkeun kasanggupan, loyog jeung sakumaha kuduna. I'timadul qalbi 'ala Allah ma mubasyaratis sabab wal iman annallaha la yudhi'u ajral 'amilin. Eta tentrem gemleng we nyaranekeun hate ka Allah teh teu saware-saware. Contona corona ayeuna pasrah ka Allah gemleng naon deui atuh. Najan teu pasrah ge maot mah maot teh. Nah gitu. Nya apik mah kudu sehat kudu tapi untuk ketenangan pasrahkeun ka Allah. Hayo we di kukuntit ku kasieun. Riweuh. Nah ari mamah make jeung sieun naon mah kan kitu ceuk salakina. Pan Allah nu nangtukeun.
Cek ibu teh ari bapak ridho mun mamah maot. Lain ridho mamah maot, tapi bapak ridho mun mamah ka surga gitu. Ngan moal ka surga mun teu ngaliwatan maot. Ya. Engko hayang ka surga, maot aliman dekanti. Nah, itu nu kadua, Pak. Wat ma'annu biha. Manehna ngarasa tentrem dina perkara anu teu nentremkeun nya tersiksa jadina, Pak. Salah, sering kecewa kejadian. Ya urang sakediknya nyimpang bab nikah. Keun bae geus karorot ge. Cek Nabi rek milih rupa, rek milih turunan, rek milih harta, tapi Nabi ngadorong fazal bidatidin bi alimiti atau bidati ilmiti. Nabi mah teu ngadorong ka jalma anu pinter kana agama, tapi bidatidin. Nah, ieu mah jadi akhlak. Tah ieu nu nengtremkeun mah. Pirang-pirang jalma anu nyaho berilmu tapi kalau teu pasrah gemleng. Nah, jadi pasrah gemleng. Pigawe pagawean anu layak sakumaha kuduna, yakin amal teh aya ganjaran. Nah, eta nu nengtremkeun. Pagawean naon wae ngagoler wae maca bismika, buka kulum wae maca alhamdulillah, bade ka alhola maca Allahumma ini a'udzubika, kaluar ti alhola gufronaka, bade ini bismillah tawakkaltu. Nah, hirup teh bata ieu hakiki ketenangan mah. Make agama, make jeung tuluy nyarita kumaneuan. Nah, nasib nepi ka kieu cenah ieu poe ieu mah. Dagang teh teu sapotong-potong acan kaluar. Dagang baju budak. Da harga teh babaturan. Rokok teh babaturan. Kopi teh babaturan. Kuduna mah nganuhunkeun. Dagangan weuteung dahar mangeureun. Iya mata reka aku kulutus ya ku bodoh teh hirup. Ya gitunya bedanya ketenangan itu. Jadi ketenangan semu. Lajeng upama dilajengkeun ieu ayat walladzina jeung jalma-jalma anu an ayatina ghafilun an ayatina ghafilun anu teu merhatikeun kana ayat-ayat Allah. Nu mawi keimanan mun aya teu tumbuh. Mun teu aya teu tumbuh, teu bijil. Mun aya ge tidak menguat. Ulaika mawahumun nar bima kanu yaksibun. Genah teu. Ngarasa tentrem teu. Cicing di imah nu agreg, mobil mewah, tapi satu kangen eta azab anu berat ti Allah. Nah, itu Pak. Anu mawi sanes ieu urang. Tapi urang mah milih nu katilu teh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Nah, kan ke naon nu dimaksud hasanah fid dunya? Naon nu kudu dipigawe? Da ari doa teh hartina kasanggupan. Seperti ngadoa sangkan panen teh hasilna mecekel, hartina siap ngurus papalakanana. Taya ge kitu baeundeun. Rabbana atina fid dunya hasanah teh siap ye pikeun merenjuangkeunana. Kahiji iman dan teu iman manajan berjuang capek moal jadi buah di akhirat. Kedua hijrah.
Ari hijrah ti Mekah ka Madinah mah tos mal kajadian deui tos berakhir. La hijrata ba'dal fathi dai nama Mekah na tos dikuasai ku urang Islam. Tapi nu lumangsung mah hijrah tina goreng pindah tina goreng kan hade. Pindah tina salah kana bener. Pindah tina perkara nu dicari ku Allah kana nu dititah nu dipiwarang ku Allah. Ta ieu mah hijrah berlangsung nepi ka poe kiamat. Seueur panaina nu hal hijrah ngaranna jilbab. Ari pek teh pait karasana dibuka deui beuni. Mendingan sakedeung hijrah teh. Ya. Nu mawi dina ieu ayat dimimitian ku iman. Sabab aya nu hijrah dasarna lain iman, teu hasil. Dina hadis ku Al-Bukhari ditempatkeun awal innamal a'malu binniyati. Aya nu hijrah ka Madinah tidak lain rek nyalametkeun agama. Lain rek nyalametkeun iman, lain dasarna iman sugan we di ditu mah maju usaha itu. Atawa aya istri nu dituturkeun nu hayang ditikah. Kajen ini teh ka Madinah ganjaran ti Allah teu aya leung menjadi henteu ganjaran teu meunang. Jeung namanya da awewe teh loba lah meuni. Pas-pasun jauh dituturkeun loba keneh. Nah gitulah iman. Numbawi hijrah nanti bernilai. Hijrah tina salah kana benar. Akidah heula oh itu akidah teh salah, hijrah kana benar. Itu. Oh ibadah teh salah, hijrah kana benar. Ieu muamalah teh salah, hijrah kana benar. Ngan benerna teh tah nu mutlak nu ti Allah. Gitu. Wajahadu fi sabilillah jeung jihad dina jalan Allah. Ayeuna simkuring kamari ngadugikeun oge mengulang. Hiji pembawa risalah eta nu baris dihantem tu awal. Di zaman jahiliyah kitu nabi we heula dihantem majnun, sahir, dukun, maksudnya supaya jelema teu percaya. Tapi ngeureuyeuh jelema teh arasup Islam. Nya ajaranana nu digogore eta mah asatirul awalin. Wah, cerita-cerita lama. Jeunan Muhammad, rupa-rupa jelema teh ngeureuyeuh we asup deui. Teu beunang dihalangan. Nu katilu mah pengikutna. Loba jelema miskin, lain jelema lain pejabat nu ngadiruna ge gitu. Teu dibuku keneh anger we tah ayeuna ge kitu. Penyampai kebenaran nu make Quran Sunnah mah da hese ditarimana teh. Nah teu akur jeung batur. Langsung ka simkuring mah ustad deui manehna teh. Sakapeung sok minta bahan mere simkuring teh sok. Nuhun we dipake dakwah. Kadenge ngaji dina muludan. Waktu datang deui cek simkuring geus tong minta deui kana bahan keur khutbah teh. Kasopor jelema da hade nyaritana. Nah, geuningan bahan teh anu dipakena muludan. Gitu. Da cenah ku anu ge diterangkeun Rasul mah henteu, sahabat mah henteu gitu. Cek simkuring mun mustamina ana jeung balik. Nah, heudah atuh. Bodoh. Mangko nabi henteu, sahabat teu bari eukeun. Ya gitu barang. Nya saur anjeunna teh da ustad mah teu fleksibel cenah. Nah, gitu. Jadi henteu kapake ku sararea cenah ustad. Padahal ilmu ustad teh cenah pan diperlukeun. Nah itu Pak. Sim goreng teu ngajawab deui geus we kitu pikiranna bari kumaha. Jadi kadang-kadang penyampainya itu ayeuna parantos katinggal ada kesan beralih seolah-olah ustaz teh jadi selebritis. Nah itu hari waktu tapi mau di orang insyaallah lah. Ajaranana
direkayasa diruksa pajakeun make tiung teh tidak sesuai dengan zaman. Itu mah bareto cenah. Itu kan aya Pak muslimat nu paralinter tapi teu make tiung. Nah itu. Da make tiung mah katinggalin zaman. Pajarkeun teh jiga nini-nini. Mending jiga nini-nini tiba-tiba jiga gadis mah. Kada panasaran eta nya ari panon lalaki. Aya awewe bukna dibeureman saeutik. Kaos ponok, celana ponok, lari pagi. Kada ti tukangan nya katingali atuh. Ragu kudu peureum. Pas kasusul eta ku penasaran hayang we ningali hayang ngareret ari barang direret teh beuni kadukung deh nini nyambereun umur 55 tahunan aduh ya ampun. Nah gitu jadi wajah aduh fisabilillah. Kedua ajaranana urang jaga pelihara henteu dileungitkeun tapi ke direkayasa tah nama tos seueun kieu. Sim Kuring kamari ngobrol untuk Kabupaten Bandung wae ada aliran ini datang. Sim Kuring kumpulkeun datang. Sim Kuring teh boga rencana ngayakeun daurah qayyim masjid supaya masjid urang nu rek ngilu ngaji pek, ngilu salat pek, mangga ngilu diajar pek ngantong ari kudu ngeusian acara mah. Nah gitu wayang we mah. Itu untuk memelihara itu. Margi engke dengan tidak terlihat dia masukkan kaidah-kaidah. Jadi mangga di masjid ngilu diajar, ngilu ngaji, ngilu sampun mangga ada kesararea ngan ngeusian acara mah wayangna. Tah gitu Pak. Salo sim kuring bade ngayakeun daurah khusus. Ya mari katinggal lainnya parantos mulai disebar orang-orang yang membawa kaidah berbeda pikeun mangaruhan urang. Jadi ajaran ieu mah ke muncul we nu tadi teh ajaran anu bener mah ajaran anu akur jeung batur. Jadi lain urang sunahnya dan urang sunah akur jeung batur we gitu. Jadi we Muhammad disalahkeun Nabi teh geuning Nabi Muhammad teh akur jeung Abu Jahal. Ya pasti wae pancen gitu di Arab teh. Nabi Muhammad pati akur jeung Abu Lahab, sidik teh uwa tuh jeung uwa we cenah teh akur. Iya. Katilu kaifa salah ajaran Allah. Quran diusahakeun kumaranehna maknana di obok-obok. Numawi kedaya anu terus berjihad ka hiji malihara bacaan ti paeun atos teh. Kadua malihara apalanana bisa anu nambah jeung urangan kapanggih. Nu katilu nu malihara usi. Ieu mah tugas para mujtahid. Mulai di Persatuan Islam aya Dewan Hizbah tah ieu tugasna teh. Memantau perkembangan masalah di umat, lajeng disidangkeun, dimubahasa, lajeng didugikeun margi umat kedah tentrem dina ngalaksanakeun teh. Kamari ngajak ngadugikeun panduan. Ari salat berjamaah jangan make jarak 1 meter. Satu tuh muncul patarosan teh. Salat berjamaah jarak 1 meter disebut berjamaah. Arang masing-masing disebut munfarid berjamaah nya. Jadi bingung harus dijelaskan. Atau sama dina panduan aya. Malah aya di anu kudu rapet sukuna wungkul. Dapat sukuna kajeun ngajegang. Ari beuteung teu rapet, kumaha? Ari sirah teu rapet, ieu teh kumaha? Nah, aya ieu teh dalilna jiga kieu nu rapet teh kudu dapat suku wungkul kajeun ngajegang. Ieu teh kumaha atuh tah di mah tugas para mujtahid. Numawi sim kuring ngahajan buku teh jeung kateranganna disebutkeun kitabna
malah darajat sahih dhaifna supados nemrah tah anu disumputkeun dah kitu para kita. Jadi upami leres hoyong hasanah di dunia teu make agama pe, tapi upami hoyong hasanah di dunia hasanah fil akhirah teh lajeng sifat nu sanesna upami leres hoyong hasanah di dunia hasanah fil akhirah sesuai nu diharapkeun kahiji kudu rajin maca Quran. Nah kaantos sakitu ge da tatangkalan tadi cebor garing nya moal buahan, tapi upami diurus dipalihara tangkalna ke buahan, buahna amal soleh. Jadi iman kudu teras disirat baca Quran. Nah gitulah insyaallah di dieu malah bade setengah jam bade sajam tina 24 jam nu ku Allah disayangkeun. Aya nu saminggu sakali cenah abdi mah dirapelkeun we. Saminggu sakali setengah jam. Wayahna baca da ke karaos lah pangaruhna mah maca Quran jeung teu beda. Teu pangaruh kana jiwana. Wa aqamus sholata ngadegkeun salat. Itu bagian tina nu tadi Pak, tapi ieu rincian. Nyieun imah teu dipotongan heula bahan teh daraweh teh tepelkeun bari teu diukur teu dipotongan teh mah bener atuh. Imahna ge reot mah. Tah kitu Pak. Aya disebut ngadegkeun salat teh pan aya ukuranna atuh. Ieu mah sangeunah nawi teu make ukuran mah beres atuh. Itu kan ada ukuran-ukuran yang ditetapkan. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyah. Rek terang-terangan, rek nyamuni infak jalan terus. Sakumaha jumlah teu aya dalil. Hari lain zakat mah jumlah nama. Di dieu kana aya kolot sasabar 5.000 kenapa teh 10. 5.000 nya. Ibu mayar 1.000 diturunkan di jalan nya ada 5.000 mayar 1.000 nya diturunkan di jalan ya hayang ka surga ngan 2.000 baba diturunkan ke di jalan nah gitu kan bae teu hati gitulah nah gitu jalma-jalma nu miharep eta nyatana lega geuningan hasanatan fi dunia nya ieu nu bari nangtremkeun teh dina Quran diuningakeun nya saha wae jeung jiga kumaha hasanah fi dunia numutkeun para ahli tafsir. Ari hasanah fi dunia teh kahiji heula caroge soleh bojo solehah bablah nah al abror nah itu kan satu ikatan rumah tangga anu matak nangtremkeun hate nikmat salaki soleh pamajikan soleha margi nu soleh jeung soleha mah tidak akan ada dorongan kecuali untuk kebaikan wujudna perintah Allah wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa itu salaki pamajikan anak teh eta we mun silih bantu teh dina kahadean mun teu hade justru saling mengingatkan nah gitu ji tagamaran teh tapi iman dongengnya dongeng heureuy teh mah dina waktu eta di ditu di mana teh wukuf di Arafah pan ngadoa bebas kan tapi aya eta redaksi sarua makna beda jeung pamajikanana mudah-mudahan we pun lanceuk sing jadi salaki nu saleh da pamajikan salakina ge kitu ngadoa teh mudah-mudahan we pun bojo sing jadi istri nu salehah tapi maksud beda nya ari salakina mah pun bojo sing jadi si salehah teh maksudna ngidina nyanu
Ari pamajikan mah atuh salaki sing soleh teh tong nyanu. Nah gitu Pak. Jadi tos elana. Ji katilu ilmu nu manfaat. Jadi hasanah di dunia teh ngaos sifat manfaat bagi ayeuna lagu seueur ilmu yang tidak bermanfaat. Numai tadi sumber meninggalkan Nabi ngadorong bidati din bukan bi alimiti. Lain kajalma nu boga ilmu agama lain. Berarti sakedik jalma nu boga ilmu agama tapi teu jadi akhlak. Ya, ilmu ngan sakadar dijadikan alat untuk kepentingan duniawiah. Ilmu nu manfaat. Nah, eta kalebet kana hasanah fid dunya. Sedengkeun hasanah di akhirat mah upami diringkeskeun mah surga gitu we tos Pak. Ringkes pisan tah kitu. Nah, ieu baris dicumponan ku Allah doa teh di cumponan dijabah upami syarat-syarat tadi ku bapak ibu dicumponan itu aya nu berat laksanakeun numutkeun kesanggupan mahaya. Para wargi sadayana tayeu panginten anu bahasa kolot mah sineger tengah nu kahiji mah asal dunya we senangkeun bae ripuh di akhirat disiksa. Nu kadua mah asal di akhirat senangkeun bae ripuh di dunia. Ternyata didikan Islam bukan itu. Di dunia hasanah wa fil akhirati wa qina adzaban. Diungkapkeun dina Quran surat Al-Baqarah ayat 200 dugi ka 202. Paminan nas mayyaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Di antara jalma aya nu ngadua rabbana atina fid dunya tos sakitu. Ya Allah mugi maparin ka abdi di dunya. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Keur eta jalma di akhirat mah menang bagian moal ka surga lah kitu. Jika cek bapana teh mah ari sanyana mah pidu itu mah aya. Lamun bapak daik mah nah gitu karena meja teh amplop teh asal daik karoba aturan kuduna daging sapi teh 5.000 ton numutkeun kesepakatan aya pan nu datang da geus kabayangkeun pibateunana tambahan we 2.000 ton diroba aturan teh ya si amplopan Pak teh mengubah aturan pan aya nu ti soledad ku daging sapi aya nu ti soledad ku awewe aya teh Al-Baqarah jeung An-Nisa itu Pak ngan lamun kanyahoan penjara ya gitu korupsi teh kira-kira ibu rek kumaha mere saran ka bapak entong Pak bade kitu atana sing apik atuh ulah nepi ka kapangi rek mana sok sing geuring mah cenderung kan kadua nah gitunya sing apik atuh kade bisi kapangi itu jadi tos teu ningali halal haram tah nah gitu. Wa minhum mayyaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Jadi ieu anu ku agama Islam dijejehkeun mah dunya kudu kabagian genahna akhirat kudu kabagian genahna. Nah nu mawi mun hoyong eta tuturkeun atuh tuntunan Allah. Upami nuturkeun tuntunan Allah pasti ieu mah sanes relatif Pak.
sanes semu pasti karasa senangna dunia jeung akhirat. Nah gitu. Ke bagian akhir lah. Orang Yahudi boga rasa paling dipikanya ku Allah, paling dikasihi oleh Allah. Nah gitu. Nepi ka maranehna wani nganyatakeun moal asup ka surga iwati Yahudi jeung Nasara. Kumaha saur Allah? Qul pok caritakeun ku anjeun Muhammad, in ja'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannawul mauta in kuntum shadiqin. Pok caritakeun ka maranehna mun mah nya pangakuan maraneh teh paling dipikanya ku Allah, paling deus ka Allah, fatamannawul mauta, sok atuh geura arep-arep maut. Nah gitu. Mun bener mah nyatana wala yatamannaunahu abada bima qaddamat aydihim. Teu aya geuning. Nah, kumaha keur urang Islam entong ngarep-ngarep maot deui. Saur Rasulullah kade arajin ulah nyita-nyita maut, ulah nyita-nyita maut, tapi lain sieun kade. Nah, ada salah ari sieun maut mah. Tapi geuning kanyataanna kabeh sieun. Mun bade sieun bade henteu nya maut mah maot atuh. Jadi lamun ngagugu kadinya salah geuna urang ge jadi stres. Entong wani deui. Jadi jangan takut mati karena yang berani juga mati. Jangan berani mati karena yang takut juga mati. Nah, gitu. Numawi aya nasihat mun hayang hirup deketan maut gitu tuh. Nah, itulah baik teu kahati ge. Nah, gitu para. Tos nu eta mah. Jadi upama kitu maranehna Yahudi teh teu miharep maot teh pan maksudna mah tidak berharap bertemu dengan Allah. Magi geus kabayangkeun beratna tanggung jawab mawa kebohongan. Nah gitu. Jalani we lah hirup mah biasa. Entong ngarep-ngarep maut. Lamun hirup sing tamah kahadean. Jadi entong mikirkeun ngarep-ngarep maut isu page tapi pikirkeun kahadean anu bisa dipigawe. Itu atos. Keun urusan maut na Allah ngan pikirkeun kahadean anu bisa dipigawe. Tong nganggap leutik kana kahadean mah di Allah mah eta teh ageun. La tahdironna minal ma'rufi syai'an. Entong ngahinakeun kana kahadean mah saeutik oge bisa dipigawe. Walau antal ko ahoka biwajhin tolkin. Sok sanajan anjeun panggih jeung dulur anjeun ku wajah anu berseri-seri tapi lain seserian seri. Kade ke kumaha merenahkeunana bisi salah keur ibu-ibu pan kudu apik ulah seri ka tiap jalma. Ka tiap lalaki ke keuna kanu gering hatena ke jadi lain ke. Entong sok seri ka tiap lalaki. Beda eta dina sakurna katingali. Ya duitan jeung seuri. Keheula atuh. Ya. Jadi nu dimaksud mah wajah yang membangkitkan semangat. Jelema susah datang jeung Rasul ngobrol nah da mun asa ngemplong balik teh. Nah gitu. Mun panggih jeung Rasul teh nu kabayangkeun teh amal hade. Nu kabayangkeun teh nasihat anu geunahna gitu mun panggih jeung Rasul mah kitu maksud teh membangkitkan semangat hidup. Nepi ka kapaksa balik jam 4 sore ge kukurilingan heula we. Ngadaguan puting balik ka imah teh. Nah geus kabayangkeun wajah perang di imah. Eta tanggal 23 aduh wajah perang. Wajah samagaha. Tapi lamun tanggal 1 mah duh meni asa caang. Tapi malah insyaallah di mah istri soleha
Nah gitu para Rasul. Jadi aya beda roja. Nah gitu sebenarnya manarka disunkeun naon judulna beda roja, beda harapan. Aya nu harapan dunia akhirat, aya nu harapan dunia unggul, aya nu harapan akhirat unggul. Nu leresna harapan dunia dan itulah. Aya patarosan mangga tuh, aya waktu mangga. Adalah Rasulullah kadang-kadang merahasiakan nama seseorang. Rasul menjenguk salah seorang sahabatnya yang sakit, tidak menyebutkan si A, si B, si C. Apa alasan atau pelajaran apa yang bisa saya sarankan? Kalau nggak terserah, si kurang sakit, yuk kita doakan, yuk kita tengok. Cukup rojul seseorang. Atau barangkali ada pelajaran atau makna yang terkandung di balik itu. Makasih Pak. Ya. Terima kasih. Pertanyaan kadang-kadang tidak disebut oleh sahabat yang datang ke Rasul, kadang si fulan yang didoakan oleh Rasul si fulan, tapi ada juga yang disebutkan. Tentu di sini mana yang lebih pentingnya tidak disebut, bukan tidak ada namanya. Saya dari Tanjung Sari pakai jalan itu tadi, jalan apa namanya, Parakan Muncak, terus jalan tol sampai di sini. Apa tidak ada mobil lain karena saya tidak menyebut? Nah, jadi tidak disebut bukan berarti tidak ada, tetapi pentingnya iya mah iya weh, ya gitu. Itulah istilah nanti bahasa perdakwana stressingnya lah gitu. Jadi tadi Ustaz Jai nerangkeun bab ieu, nah gitu kan. Padahal sim kuring di dieu teh tadi nginum heula, tadi didongengkeun nginumna kenapa yang penting ieu. Nah gitu Pak. Jadi kadang disebut oleh sahabat, kadang tidak, karena kepentingannya ya masalahnya. Nah gitu Pak. Iya. Cekap. Iya. Ada lagi? Makanya ibu yang teruskan. Saya terus mau lewat ke asal. Mangga. Luka hiji, adakah jarak safar untuk menjama sholat? Iya. Hadis-hadis mengenai jarak untuk safar ada beberapa hadis. Ada yang menggunakan kata parsah, ada yang menggunakan kata mil, ada yang menyatakan 5, ada yang menyatakan 6. Jadi hadis-hadisnya goyah, tidak bisa dijadikan hujah mengenai ketetapan batas jarak safar. Seperti juga sakit, tidak ada dalil bolehnya tidak saum, geringna teh sakumaha, enggak ada itu. Nah, kalau bersifat begitu yurja'u ilal urfi, dikembalikan kepada urfi, kebiasaan yang bisa dimengerti oleh akal. Makanya sering Ustaz menyatakan, tanya we kira-kira cukup jarak sakit kosong. Nah, gitu. Karena dalil-dalilnya tidak bisa dijadikan patokan, karena goyah tidak bisa dijadikan hujah. Tapi ada hadis sahih di Bukhari, tapi ini bukan sebagai batasan mutlak. Rasulullah pulang ke Madinah safar kurang lebih 6 km, beliau masih qashar sholat. Jadi beliau pulang safar kurang lebih 6 km ke Madinah, beliau masih qashar salat. Itu di Bukhari ada. Dan Hasan menyatakan ini bukan batasan mutlak,
tapi bisa dipakai gitu. Sebelah bisa. Ya, Bagaimana mengaplikasikan iman kepada qada dan qadar di kehidupan sehari-hari? iya. Iman kepada qada dan qadar. Makanya mesti dimulai iman kepada Allah, iman kepada kitab, iman kepada Rasul, iman kepada hari kiamat, baru iman kepada qada dan qadar. Nah, gitu. Jadi qada dan qadar itu ketetapan dari Allah. Saya menerima putusan itu. Menerimanya itu bukan akal, bukan rasa, tapi iman. Inilah putusan Allah. Tetapi pembahasan ini sebenarnya agak luas. Aya qada, aya qadar, aya nasib. Ya, pan orang seringnya eukeun bae da geus takdirna. Cekna usah urang deui teh sing sabar we da geus nasib. Naon beda naik takdir jeung nasib? Tuh kitu meureun eta teh qada ti Allah tuh jadi tilunya aya qada aya qadar aya nasib bisi lieur diterangkeun ayeuna mangke we tuh khusus naon ari nasib teh naon ari qada teh naon ari qadar teh nah gitu. Jadi setiap manusia dikodarkeun nasibna masing-masing kitu qada Allah teh. Itulah rasa gitu lah ya kayak kawan-kawan ya. Jazakallahu khairan katsiran karena Ustaz yang sadacan ditutup kajian dina ayeuna. Kahiji pengumuman seperti biasa dina Ahad, insyaallah Ahad mutawaffat Ustaz Amin Muhtar biasa pada asar. Salajengna nu kadua bilih aya patorosan, bilih izin atau mangga tiasa via WA bade di grup Jamiah tanapi ka pribados ge mangga pilih ke panginten dina setiap kajian ulang teruskeun ka Ustaz gitu. Salajengna aya titipan di pemuda bilih peryogi masker soalnya aya di payun lumayan gratis bu paling adminna 5.000 segitu panginten teh sakabetul hatur nuhun ka Ustaz sekali deui urang butuh doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.